الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين wallahu a'lamu bimaradi wa dzkurlan eling sira Muhammad idz ya'idukum waktu ngajangikeun ing sira kabeh Allahu sapa Gusti Allah ihda taifataini ing salah sawijine golongan loro al-awin nafir tegese rombongan kopila dagang awil nafir atau pasukan bersenjata annaha insatuna idalakum ikut tetap kadua sira kabeh wa tawaduna lan ngarepaken sira kabeh turiduna tegese ngarepaken sira kabeh anna ghaira zati syaukat satune liyane kang anduweni kagagahan el basi wasilah tegese gagah wasilah lan senjata wahya lan utawi ya ghaira dawslati syaukati ta'lairu iku rombongan kopilah dagang takunu iku ana ya ghaira dati syaukah lakum iku tetep kadua sira kabeh likillati adadiha kada kidik bing bilanganane ya ghaira dzati syauk wa udadiha lan perlengkapanane ya ghaira dzati syauk at-tawa'ir sarwa likillati adadiha wa udadiha nakidi kebing bilangan air tafsir pada tafsir wa udadiha lan persiapan atau perlengkapan bi khilafin nafir kalawan perbedaan nafir pasukan perang nafir wa yuridullah lan ngarepakeun safa Allah ayuhiqal haqqa ing yentah benarkeun ya Allah ing hak yuzhiru tegese ngalairkeun ya Allah ing hak bikalimatihi kalawan sake kalimat Allah sabiqati kang dingin bizuhuril Islam kalawan lahir Islam wa yaqta'a dabiral kafirin lan yentah yaqta'a megatkeun atawa ngamusnahkeun ya Allah dabiral kafirin ing akhire wong kang kafir kabeh akhirahum tegese akhire kafirin bil istisad kalawan den rusak atau den kalah fa amarakum bi qitalil lafir maka merintah ya Allah kumi sira kabeh kalawan merangan nafir liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimun Allahu a'lamu bimaradil liwi qadar pun yanta tepakeun ya Allah al-haqqa ing haqq wa yumtilalan ngapus ya Allah ya maka tegese ngapus ya Allah al-batila ingkang batil al-kufur tegese kufur walau karihal mujrimun
lan sanajan sengit sapa wong kang dora kagabe al musyrikuna tegese wong kang musyrik bedzalika ing mengkono liwigol haqqa zalika ing mengkono ihikul haqq. Ayat ieu sangat bersejarah bagi pejuang-pejuang. Dibaca, diteliti. Lain bae pejuang-pejuang Islam anu merasa dibantu oleh malaikat. Kemenangan anu luar biasa, bahkan kafirin Nasrani Yahudi jeung sajabana membaca sejarah ieu dalam kekalahan peperangan anu luar biasa sehingga datang ka ayeuna terus hasud dikembangkeun ingin membalas atas kekalahan kafir saat eta terus datang ka ayeuna. Sejarah membuktikan kemenangan mukminin perang Badar. Kafirin sangat sakit, maka terus-terusan kafirin hayang ngahantem mukminin teu eureun. Geus kurang kumaha diperjuangkeunana Palestina, tetap Yahudi merasa sakit terhadap Muhammad. Kokolot jana, sesepuh jana, pemimpin jana, anu kunyana sangat dibanggakeun Abu Jahal tumbang di Badar. Berikut pemimpin anu lain nyeri nyana. Waduh, Abu Jahal urang koit cek nanti. Waduh. Wadek jana ngarasa nyeri terus saya tagay. Lain bae Yahudi nu aya di Palestina. Lain bae Yahudi nu aya di Baghdad. Lain bae Yahudi nu aya di Suriah. Yahudi nu aya di Indonesia sarua. Hayang ngaleungitkeun pemimpin Islam lantaran ngarasa nyerinya teringat, wah kita perjuangkan sesepuh kita Abu Jahal supaya hidup kembali di Indonesia. Ih goblok meureunnya. Atuh sarua aja deh kos gitu. Ngarasa nyeri lagi. Antak nyana nyieun Abu Jahal di Cikupa aya di Tendenan. Di Pasar Kemis aya Abu Jahal. Anak Abu Jahal. Sepatan aya di Cilangok kurang aman. Abu Jahal modern. Masyaallah. Kangjeng Nabi teh instruksikeun sahabat untuk menghadang Ir. Hartina Ir teh rombongan pedagang. Jumlahna cuma 40 do dipimpin ku Abu Sufyan. Setelah berangkat di Madinah, Abu Sufyan geus nyieun mata-mata. Ternyata mata-mata langsung ke Mekah. Abu Sufyan lewat pinggir kali untuk menyelamatkan rombongannya. Cek Abu Jahal salametkeun rombongan Abu Sufyan untuk kelangsungan negara urang tanpa didukung oleh perekonomian anu tinggi, negara urang bakal hancur. Hiji-hijina kelangsungan negara Mekah adalah perdagangan nu dipimpin ku Abu Sufyan. Kalau sampai dihadang ku Muhammad, acak-acakan urang. Maka untuk mempersiapkan Mekah mempersiapkan
hadangan Muhammad siap tempur 1000 prajurit dikerahkan, seluruh prajurit di Mekah dikerahkan. Citu-cituna naik kuda, citu-cituna naik onta. Berbagai perlengkapan perang, ya pedang, ya panah, dan lain sebagainya dibawa. Sabenerna henteu maksud perang, ngan sakadar besi. Iya, pedagang dihadang ku Muhammad, kakarak orang perang. Pasaling singan jalan. Kueri pedagang lewat basisir, salametlah datang ke Mekah. Abu Jahal beserta rombongan geus berangkat menuju Madinah. Setelah dicek ku Kangjeng Nabi, ternyata lolos rombongan pedagang, teu kahadang ku Kangjeng Nabi. Setelah teka hadang ku Kangjeng Nabi teh didinya teh instruksi Gusti Allah Muhammad lain haju cicing anjeun teh. Lantaran ieu rombongan pedagang mah rombongan hanya saeutik ngan sakadar 40. Tetapi itu rombongan anu datang ti Mekah 1000 prajurit dengan berbagai kelengkapan. Kuda, oda, senjata. Geus datang ka Badar. Kangjeng didatangan ku malaikat Jibril alaihissalam untuk siap tempur jeung rombongan prajurit 1000. Sementara Kangjeng Nabi ngan sakadar 300. Ge henteu bawa perlengkapan anu optimal. Lantaran ieu mangan sakadar dek ngahadang rombongan pedagang. Tidinya lah mulai sahabat-sahabat ngarasa lemah. Kumaha urang menghadapi rombongan anu sakitu poharan. Masyaallah. Kangjeng Nabi ngangsongkeun permasalahan musyawarah. Aya 2 cek Kangjeng Nabi. 1 rombongan pedagang, nomor kedua rombongan Abu Jahal. Anu geus dipersiapkan dengan perlengkapan senjata. Jeung penunggang kuda anu situ, berikut penunggang onta. Urang cek Kangjeng Nabi hanya 313 ulah balik deui ka Madinah. Pilih di antara 2, hanya sekedar rombongan pedagang nuku urang bakal dihadang atau urang bakal menghadapi musuh urang anu 1000 sakitu parana. Ya kabehan sahabat Muhammad, ya Rasulullah, hiji bae pedagang bae misalian teh urang balik bae. Bahaya ya urang menghadapi eta, waduh atuh lain lalagan. Alaika bila'ir ya Muhammad ya Rasulullah wada'il adwa. Cak sahabat, hiji bae urang ir bae rombongan pedagang ulah sok macem-macem sebab urang perlengkapan. Kangjeng Rasul bendu pakodiwa Rasulullah. Ketika sahabat embung perang bendu Kangjeng Rasul, ya Allah. Di dia kakarek Sida Umar, Sida Abu Bakar, Sida Umar nyarios. Pegala Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhum. Asana fil qaul, bahasa anu lemah lembut. Sa'ad bin Ubadah geus sarua. Ya Rasulullah. Sebab katingali wajahna bendu. Bahaya cek Abu Bakar. Bahaya gede, bendu Rasul, bendu Allah. Namun Allah geus bendut cilaka urang. Unzur amraka famdi fihi. Wallah law sirta ila adan ma takhallafa anka rajulun midal ansar. Perlihatkan dan pertunjukkan perintahmu ya Muhammad, ya Rasulullah. Langsungkeun naon cita-cita anjeun wahai Rasulullah. Dek berangkat kemana demi Allah?
lamun anjeun berangkat wahai Rasulullah ulah ka karak nagara Badar leutik deket keadaan moal aya nu tersisa saurang-urang acan kami bakal berangkat biru apapun yang terjadi. Tah kakarak lega hate ngeunaheun perasaan. Urang lamun boga sahabat kos kitu mantap biasa. Ieu kumaha ieu urang rek ngariung mangkane hujan. Ulah di dalam hujan, penting dalam berkat mah. Wah. Beres. Anak buah kacau ya. Geus berkat mah lulu asal geus kos kitu bae eleh perang geus ka jadi hukum. Ieu do bantak Jakarta jadi acak-acakan lantaran aya berkat nyesep. Aya berkat teh jelundup ka ustad ka kiai. Mata kana diacak-acakan dia lamun berkat moal kudu acak-acakan. Geus puguh pejabat mah emangnya nama juri berkat. Tapi ieu ka kiai-kiaina masa sih Islam kudu milih kafir kitu bae heula. Masa si kiai kudu milih kafir? Habib masih kene mamawa kafir kene bae ieu mah keur carita. Lamun nyada berkatan moal mungkin kajen kumaha berkat eta jahat eta berkat eta. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Sejuta kali gitu teberes aturanana tapi lamun jelema Islamna ulah mementingkan berkat geus ngeunaheun jasa. Eta kan hese saha si jelema kuari. Hai, dak, awas ya lamun milih eta. Hai. Diberes. Dak, sing ada nya. Awas ya nya. Ulah milih eta. Menang saminggu diberi. Hai. Milih mah milih urang. Heeh. Ngan atur ada dula deuleu bae. Bere deui. Kieu dak. Nagara urang kan lain negara Islam, demokrasi lah. Sokana mah nu penting mah deuk kafir tah deuk saha nu penting bisa mimpin kitu bae sih, jadi pimpin ku Islam kitu, dipimpin ku kafir kitu. Pan ieu kiai jadi kieu ngomongna ieu. Kamari awas ya, awas ya. Kadua kali awas ya sing ada. Katilu kali dak atuh lah. Kaopat kali berkat eta, berkat ulin. Berkat ulin. Eta kos kieu. Masya Allah, mudah-mudahan orang kabehan diamankeun tina berkat-berkat kos kitu. Dibere jariji urang mah berkat-berkat gos kitu. Dibere berkat jamal kebal ditinggalkeun paeh kan ku urang. Kumaha lamun urang ngadukung si eta di akhirat ka babawa. Naudzubillah min zalika min dzalik. Nah, teh nyalahkeun nyanana nu nyalahkeun ieu da sahibul berkat ya. Allah. Hei. Nah, barang geus ngadenge Sidina Abu Bakar Siddiq Sidina Umar nu sakitu poharana kakarak Kangjeng Nabi patabassama Rasulullah mesem Kangjeng Rasul. Marahmai aduh luar biasa. Iyalah ketika Kangjeng berhadapan jeung satu rombongan pedagang jumlah 40 pimpinan Abu Sufyan. Yang kedua rombongan prajurit dengan penuh perlengkapan senjata rombongan Abu Jahal. Ya Allah. Kangjeng nyarita ke para sahabat, wahai para sahabat, rombongan pedagang telah berlalu. Tetapi aya rombongan nu leuwih dahsyat nu dipimpin ku Abu Jahal. Pilih setelah rombongan pedagang teu aya, urang kudu berhadapan jeung rombongan Abu Jahal. Rombongan Abu Jahal telah menghadap urang. Cek Kangjeng Nabi, pilih di antara dua. Urang siap hanya pedagang atau siap maju untuk perang melawan rombongan Abu Jahal. Inilah ayatna. Masya Allah. Bayangkan lamun urang tengah-tengah harita keur aya di rombongan eta dek kumaha.
sakadar ayat 313 sementara perlengkapan eueuh mun urang aya di tengah-tengah eta rombongan Abu Jahal anu sakitu poharana geus dipersiapkan untuk perang jumlahna 1000 leuwih mangkali 1000 bae heulana 1000 ngalawan 300 berarti 1 lawan 2 aman 1 lawan 3 ya Allah ya Rabbi coba ayo iyalah diabadikeun ayatna wazkur eling anjeun Muhammad inget anjeun Muhammad iz ya'idukumullah waktuna Allah ngajanggikeun ka aranjeun kabeh ihda qaifataini kana 2 rombongan 1 rombongan Ir pedagang jumlah 40 dipimpin oleh Abu Sufyan kedua Nafir anu geus dipersiapkan pasukan perang penuh persiapan persenjataan perlengkapan dan pohara annahalakum eta salah sahijina teh kudu di hareupan ku aranjeun sedengkeun wa tawaddun anjeun berharap anawati saukati takunu lakum sayanya rombongan anu teu ngabogaan kekuatan nyata rombongan pedagang teh takunu lakum nailah nu bakal dihadapan ku anjeun anjeun mah berharap dengan sakadar rombongan pedagang bae hiji likillati ada dia saeutikan ngan 40 sementara urang 300 2 wa ujadiha perlengkapan perang pedagang mah beda jeung pasukan perang tapi wa yuridullahu an yuhiqqa haqqa bi kalimati lain deui kehendak Allah wa yuridullahu ngarepkeun Gusti Allah ma yuhiqqal haqqa kana ngajelas ngalahirkeun netepkeun hak bi kalimatihi kalawan kalimat Allah nuti Allah dek nembongkeun Islam dengan peperangan Badar nu saeutik muslim ngalawan kafir nu loba jang contoh Allah kari dek ngabeakeun kafirin anu tersisa di Mekah dihareupan ti dijakan ribut sahabat urangan sakadar neuk perang teh ngalawan pedagang tapi urang ieu ku Muhammad ku Rasulullah di tengah hareupan rombongan Abu Jahal kacau kahayang urang mangan sakadar ieu doang tapi ieu kahayang itu mah kos kitu amat di dialah musyawarah tetapi bulan siap urang hadapi rombongan Abu Jahal 1000 rombonganna bakal dihareupan ku 300 ya Allah ya Rabb cek Kangjeng Nabi dengan tekad anu bulat lain ku kuantitas tetapi ku kualitas lamun urang ngabogaan keyakinan iman anu tinggi ka Gusti Allah lain urang anu perang wa ma ramaita idz ramaita walakinallahu harama urang ngabalangkeun lain urang nu ngabalangkeun tapi Allah nu ngabalangkeun ketika dikenakan lain ku urang nu ngenakeunana tapi ku Allah boro-boro eta cek Kangjeng Nabi kalapa ragag korma ragag lain ragagna kahandap teh ku Allah eta kalakai anu geus garing di luhur potong ku Allah ragagna ge ragag ku Allah ketika urang boga keyakinan bahwa leumpangna urang nang Allah gerakna urang gerak Allah ngabalangkeun panahna urang nang Allah Allah maha segala-galana saha nu nyawa sakali ngabalangkeun ieu panah teureun urang cas saha nu nyawa ngabubat babet pedang urang teh ieu dibantuan ku Allah nu urang teu nyaho kenge turun malaikat dan ngabogaan tenaga energi di luar kemampuan urang kakarak sahabat je ai kitu mah tuh mantap kan urang ge lamun eleh urang sieun ge ngandalkeun urang sakikieuna tapi lamun urang geus di luar kapasitas urang
Urang boga kasihan. Urang boga kabogoh. Kemudian kabogoh urang telepon bae kudu berangkat. Maka ning jam 9 peuting liwat kuburan rada maribis. Kan urang aya biasa sadar mah sieun aing ka dinya. Kuntilanak aya di dinya, momonon aya di dinya, pocong aya di dinya. Tapi dengan tegat anu bulat demimu Sarwiti. Enggak sawah nu di deuleut, kuntilanak tinggal kuntilanak, pocong tinggal pocong. Gas minggir sia kabeh. Eta setan ge sieun heuh, aya setan rajana liwat ya. Setan ge sieun setan ge. Masya Allah. Nah iya nu mantak para waliullah nu mantak kok bisa kuat eta cicing di leuweung boga keyakinan anu luhur. Wanian amat eta Syekh Maulana Hasanuddin cicing di luhur Gunung Karang lantaran boga keyakinan anu luar biasa. Wanian amat eta teh Syekh Kal Sunan Kajirjaga cicing di sisi kali taulan boga keyakinan anu tinggi eta mah para wali-wali Allah. Ieu urang kuari hudang tek ti peuting kemudian mandi wudu tengah peuting poek mungkleng batur saat lelah sarare urang hudang bila perlu urang berangkat ka makam terus urang takarrub di dinya kon teu sieun sih kasieun sebab nu di deuleu asal kabayar hutang. Wah tong lain ibadah deui bae. Ingat aing daripada aing boga hutang ke ku polisi mendingan aing maca sholawat bae geus di makam. Cak nya mah sholawat bisa mayar hutang meureunana. Tu hutang mah kudu duit lain ku zarah. Ieu mah boga hutang zarah salah. Ka hutang mah dagang ngajual sawah bayar. Mulai di makam ge bae kudu teh getol amat hayang kabayar hutang ya ieu budak mal kebal dirantai budak ge. Salah. Jarah baik minta berkahna supaya jalan tuh masalah tapi nungguan duit ke geruduk ti dia mana orang. Ilah lalakon di zaman Belanda kamari ieu. Ulah kaget engke ge aya bantuan. Ya nu puasa bae mah geus jelas tambah dibantu ge lantaran emang ti awalna ge boga rencana. Ieu kan zaman Belanda aya nu ngadadak dibere cai cek gagah disuntik pelerna cek gagah eta geus kararitu ngadadak aya nu datang ka ruhuna tah cekal ku sia gagah lamun memang endek dibere kemenangan urang kege aya bantuan ti Allah anu urang ngaget daun gitu ngaranna teh di luar nalar urang kaget urang iya tuh terus bae kos kitu datang kuari kukula lamun dicaritakeun selama perjalanan ke Jakarta demo pertama demo kedua dan demo ketiga eta teh aya lalakon unik perubahan di negara geus sabaraha persen moal caritakeun apakah berubah ieu teh kepala negara pemimpin berubah jeung henteu insyaallah ke di akhir kukula bakal dicaritakeun gua mau malwaka heulana kumaha kekuatan ABRI kekuatan polisi kumaha di polisi teh kekuatanana emang solid apa henteu saat ieu setelah ningali pergerakan jeung kahareupna dibaca bakal kumaha jeung kumaha atuh lain lalakon sakieu ge encan tarurun encan masih kene mararendem kene mendem atuh dipodoli encan keluar sekali keluar innalillahi terlah we alat keur di deuleu sebab naon wali Allah mah teu sambarangan kudu aya irodah Gusti sebab salat nage henteu asanyana berangkat kos kitu nage ulah asanyana kudu aya perintah ti Gusti Allah lamun geus perintah kakarap lamun can perintah doa biasa bae
ke lamun geus perintah kakarak. Ulah disangka emang kumaha gitu di Indonesia lalakona, di Belanda teh nu dikaji lain kehebatan orang Indonesia, tapi nu dikaji teh ieu mistikna. Ji orang Indonesia mah bisa halal liber teh diakui ku dunia. Ditembak ngebul haju paeh teh diakui. Diakui. Muar raja sihir datang ke Indonesia teh Amerika David. Jalamun di urang rajana anu dikagumi kunyana, anu dibanggakeun kunya jamaah datang atuh ka urang. Mantak datang ge kan aya, ngendek dilawan apa henteu eta mah lain urusan. Datang ka urang berarti aya inohongna di urang sarua bae. Ngan teh dilawan aya enggak usah. Ulah sebab bahaya. Teguh. Mana ayat cerita di luar negeri, ayat cerita Nyi Roro Kidul make jilbab di urang mah Roro Kidul make jilbab. Saha cenah eta anak ente. Tadi urang mah kan neliti bagian pedagang, neliti perdagangan, perpolitikan, neliti perpolitikan. Kekebalan nu aya di TNI jeung polisi palingnya di samping teknis-teknis eta tetapi di luar negeri teh menilai ka urang kos kituna mah gampang teknis-teknis eta mah dimiliki ku unggal negara tetapi di luar eta aya keistimewaan Indonesia di Indonesia mah bisa nembak di imah atuh naonan nah bisa ditembak di imah ya nah tembak waing sia si eta tes tembak ini lompat sorangan neangan sakumaha beusi persanian jeger teu puguh di mana nu nembakna eta kan nu hesena dah cenah kieu mah dongeng doang atuh dongeng-dongeng geulana itu siapa aya atuh aya kading ieu Indonesia mah rajana teh Banten raja di Banten teh aya dua kekuatan hiji maung nomor kedua orai lain lalaga kuari keur ngaringkuk bae orai di Gunung Garang areguk eta buntutna jeung huluna lamun nyana hudang tah Banten teh katutup kabeh mun nyana hudang tek hulu jeung buntutna teh ngahiji lain sa Gunung Garang sa Banten tek bari nyana geus kakarek hudang doang aya naon emang cek nyana teh rame amat ulah ka udang ulah ka udang es deui ada ngaringkuk lamun eta geus kaluar pan aya anu pawang anu bakal ngagerokeun kukut aya naon saha ieu nu bakal dicaplokna saha kiai nu mana tah si eta heula laile masih kene sebab di urang mah baheula teh kan bentukna kerajaan sedengkeun hiji-hijina kerajaan inget kerajaan Yogyakarta tumbang Surakarta tumbang berbagai kerajaan tumbang inget Banten teu pernah aya sejarah tumbang tidak ada sejarah tumbang Banten apakah tumbang Banten aya masih kuari teh masih solid kerajaan Banten pokoknya asal geus udang ka mana ya Allah urang ngikos kitu aju resepan tadi aju hayang pan perang aing ngarasa teu boga naon embung pan perang atuh urang mah kitu bae ngarasa lemah ngan teu sambarangan ke di mana-mana sumur jeung sumur geus nyararambung cirina eta kakarak meunang dihudangkeun orai lamun sumur jeung sumur can nyambung moal
maksudnya kumaha geus kos kitu bae ulah suka nyaho. Suka nyaho kitu bae heulanan. Cenah kieu hayang nyaho cenah dibere nyaho ge moal nyaho bae. Hese sia mah otak nangan sajengkal. Tuh, iyalah. Aya sejarah. Sok taliti. Kerajaan-kerajaan Sriwijaya, kerajaan Fatahila kabeh, geus puguh Surakarta, Yogyakarta kabeh, termasuk Cirebon tumbang. Tapi Banten teu pernah aya tumbang. Solid. Mantak ku ari teh dipake kasieun huru-hara Banten. Cekelan Banten. Cekelan Banten sing hade ulah ditang ka hudang. Banten hudang cilaka. Banten gede cekelan. Di puntayangan ka mana arahna cekelan. Banten ulah kena hudang. Hudang Banten atuh geus nagara oyag. Ji. Masyaallah. Kahiji eta, dua mau. Mau. Emang eta TNI ngabogaan gitu lambang mau mana itu siapa singa we teu nyaho ajar jas singa weureunan ieu Banten lalaga negara mana daerah mana kota mana anu bisa ngahiji jeung maung moal aya lain Banten urang datang ke Banten hayang boga maung bisa ka imah urang hayang dijagaan ku maung imah urang atuh tinggal datang bae ka Banten ambalayah maung negara maung teh kapan di Banten ieu nu ngaji ka dieu ge nu ngaji ka dieu aya maung gareng nu ngaji ka dieu mun hayang nyaho ieu maungan ngarupa jelema saha atuh si eta urang ngobrol kanjing nyana sugan teh jelema mau di geus datang nyana macana kiai leg-leg bae ish rasa leg-leg mau aung teh bisa disamat di Banten ngahariji jeung manusa maung teh di Banten teu tumbang kerajaan Banten masyaallah karim. Iya, udah ngomong-ngomong maung di Banten, waduh, sing ada si aya maung, tah jelema anu diajak ngobrol ku urang teh tah, sugan teh lain maung, wah, orangnyana maung, ji, tuh, bantak sing ada, geus bugu aya maung di Polsek, Polres atau mah biasa, iya maung loba. Ilah Banten cekelan bari teu beunang hudang Banten cilaka Banten lamun hudang aya keneh lamun aya jelema make iket bajuna hideung calanana hideung ha si ade eta aduh bakal ngondang maung teu sambarangan jelema tuh kos kitulah carita negara ieu teh terketahui ku orang luar negeri. Belanda sangat mengetahui, Amerika mengetahui kekuatan militer nama teu sabaraha Indonesia, tapi kekuatan etana. Sebab sejarah teh membuktikan ketika orang perang jeung Belanda teu gegeraan 300 tahun teh ngahaja. Lamun digegeraankeun harita teu bisa, tapi henteu. Henteu, sebab eta urusanna politik. Oh, iyalah Banten. Wah. Banten asal awas dia ku aing. Wah, eta asal geus ngomong awas dia ku aing. Aja dibere, aya japuk, tenang. Wes, tenang. Ya Allah. Daya. Wa tawadduna aranjeun kabeh mami karesep nikah hayang tengan sakadar ngalawan nu teu boga kakuatan ya rombongan dagang tapi wa yuridu Allah mangarepkeun deuk ngalahirkeun haq dengan kalimat-kalimat Allah
Nek ditembongkeun kagagahan Islam wa yaqtada birul kafirin. Allah dek ngamusnahkeun ka akhir para kafirin dengan tumbangna Abu Jahal, tumbanglah kafir. Masya Allah karim. Liyuhiqal haqqa wa yubtilal batil. Maksudna Allah hendak tetapkan kana hak yakni Islam wa yubtilal batil, dek ngahapus batil yakni kufur dengan mudah Allah. Walau karihal mujrimun, sanajan musyrikun mak embungeun tumbang kakapiranan. Sanajan musyrikun jeung mujrimun mah embungeun lenyap kebatilan, tapi ketika Allah menghendaki gampang, mudah. Kurang berangkat atau teman demo mah lalagaan mah, tapi lalagaan kan jadi sorotan dunia. Anu diperkirakan bakal 1000 2000 tapi ternyata jutaan manusia. Sanajan TV ngajelaskeun cuma sekian ribu sekian jutaan. Eta nang sanga gerakeun buat ting lain jelema kabeh bae. Lamun geus digerakeun kabeh, wah tuh Jakarta pinuh, Tangerang pinuh kabeh. Ngagejebur ka kesedane kabeh. Mangkaning boga sejarah Jakarta teh kapan eta teh ngaranna baheula teh kerajaan Jakarta. Banten teh kerajaan Banten, Jakarta teh mangkaning dipimpin ku Banten. Sapira Jakarta mangan sakadar kalapa naon tuh Sunda kelapa leutik. Kerajaan Jakarta teh ngan sakadar Sunda kelapa, tapi Banten mah kerajaan internasional. New Zealand, Belanda, Inggris, Arab, Cina, India datang ka Banten kabeh. Sunda kelapa meleutik. Mantap Jakarta kajin kena acak-acakan, tapi lamun Banten geus sudah dibenteng ku sadane. Cisadane teh lain sakadar ngaran biasa. Ge, nu mantak buayana ge lain lalagaan sadane. Ge, atuh buayana ge nyana mah lamun geus ngamuk pawangna ge digegel bae. Buaya bacet. Cisadane mah kumaha gitu, pawangna dileg-leg bae. Asal teu akur bae juga tah. Ieu mah sejarah Tangerang teh. Ke kulang ke dongeng Tangerang gitu. Aya naonan di Tangerang. Mantap dipantau seputar kegiatan teh Pandeglang, Serang, Tangerang sangat dipantau. Luar negeri mantau. Besi hudang Tangerang. Ih Cisadane teh boga sejarah. Benteng Cisadane teh benteng. Banten teh negara anu pinuh ku bentengan, 2 bentengan. Hiji bentengan zahir, kadua bentengan batin. Benteng zohirna geus diacak-acak untuk diteliti ku berbagai mahasiswa, baik mahasiswa dalam negeri maupun luar negeri, untuk mengetahui sejarah benteng diacak-acak. Sakadar benteng zohir, benteng batin masih kain aya. Mentek lamun dek liwat ka Banten teh kudu boga 4 salam. Hiji di Cikande eta kudu salam. Cikande tah pas perbatasan Tangerang Serang. Itu dia kudu salam. Assalamualaikum orang Cikande. Beres. Caknya na waalaikumsalam edan sia. Iya geus kitu bae. Anu boga sejarah mah pasti kitu. Urang Cirebon, Jawa Tengah, Jawa Timur dek ngadu jeung urang Banten lewat Cikande laas ilmu kabeh. Saha bae. Cikande. Oke, kukula dibahas tangaran Cikande teh naon eta Cikande. Lewat orang di Cikande masuk kota Serang kudu salam deui. Assalamualaikum, atut. Salam jakana. Aing di dieu di Jeroyo. Salam deui. Serang juga sejarah tuh Serang. Masya Allah. Terus asup
lewat kota Serang masuk kota Banten salam deh. Begitu orang datang ke kaca-kaca Banten kakarak salam. Ketika orang keluar di Serang salam deh lantaran di dieu loba nu ngageugeuh seantero Pandeglang Rangkas Bitung Lebakat caricing di dieu. Banten teh ya lamun zahir mah kuari geus acak-acakan, batin mah masih kae. Matak loba nu zarah ka Banten leungit. Leungit. Diris budak letik mah kolot leungit, masyaallah. Teangan saminggu horeng kawin. Aduh. Aduh aya randa urang. Ya Karim. Nah, ikir cerita perang Badar. Terjadilah pilihan kuari salah satu di antara dua. Ketika para sahabat milih ir tetapi dibelokkan ku Gusti Allah, kita milih nafir harus berhadapan dengan pasukan Abu Jahal. Anu lobana 1000 bari sudah diperlengkapi oleh senjata anu mutakhir saat eta. Sahabat hanya 300 personil manusia. Kecaritakeun mah ku eta geus beuleud tekad para sahabat berangkat ke medan laga Badar dengan dijanjikeun ku Kangjeng Rasulullah ulah sieun dengan tekad anu bulat iman anu luhur bakal datang bantuan ti Gusti Allah. Allah mah segala-galana. Nu penting hiji liuhikul haq wa yubdil batil sesuai jeung Allah dek nembongkeun hak yakni Islam dek ngaruntuhkeun batil yakni kafir. Hiji eta insyaallah teh Kangjeng Nabi. Walau karihal mujrimun, sanajan orang-orang kafir, orang-orang musyrik tidak suka dengan tumbangna kekafiran, tumbangna kemusyrikan. Adap urang diperintah ku Allah teh Kangjeng Nabi. Siap. Mulailah gerak para sahabat ke medan laga, melanjutkan instruksi Kanjeng Rasul dipandu ku Gusti Allah. Itastaghitsuna rabbakum wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawat Tirmidzi lan ngariwayatkeun sapa Imam Tirmidzi. Ibnu Umar sakinnya Umar anna Rasulullah ing satuhune Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Golek ngucap ya Kangjeng Rasulullah idza masyat ummati. Tatkala lumaku sapa umat ingsun al mutayta kalawan gumedhe wa khadamatsum lan ngaladen hum ing ummati abnau Paris apa pirang-pirang anak Paris warum lan rum salatul syarau maka bakal ngalindi apa pirang-pirang kangalane ummati ala khiyarihim ingat saya pirang-pirang kang becike umat wal mutayta'u at-tabakhtur fil masyi utai mutayta iku gumedhe ing dalam lumaku iku gumedhe ing dalam lumaku. Imam Tirmidzi ngariwayatkeun sebuah hadis di Abdullah bin Umar bahwasanya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarioski idza masyat ummati di mana lempang umat kaul al mutayta kalawan gumedhe edeg diperintah ku Gusti Allah wala tamshi fil adim maraha tetapi ieu mah lempang teh asa aing jabatan aya di aing kakayaan aya di aing gagah aya di aing lempang teh geus pokona mah
ngabayangkeun jelema teh ieu lamun ngahalangan dibeli kabeh jeung hulu-huluna. Eta jelema edeng kitu ngaran. Asa gelempang aya nu ngahalangan. Awas ya. Ce ulah kita sia. Karanjang sia jeung siana dibeli ku aya. Jelema bau pare tuh. Geus teu meunang katoel, teu meunang kagesek. Kalangkang nage geus teu meunang dilengkahan. Poharanya. Weh, tuh ku edek-edek da pohara tah jelema. Masyaallah kan. Wah. Di mana geus lempang umat kaula model kos itu gumede. Wa qadama sum'abna uparis warum diladen ku anak-anak orang Persia, diladen ku anak-anak orang Romawi. Eta teh ngalambangkeun manusia-manusia anu henteu bener. Muslimin mukminin diladen ku kafirin, turunlah di Persia, Romawi, Rum, yakni orang-orang kafir geus ngaladen. Geus di mana-mana di negara pejabatna lempangna geus araredeg, gumede asa aing, sia mah teu boga bintang deuleu di aing mah tuh. Di dia 3, di dia 4, jumlah 7 bintang. Aspirin. Dile balok sia. Nah. Araredeg lempang teh. Lain lalagan gumede. Nu kayana gumede, pejabatna gumede, pertahanan polisina gumede, TNI na kitu kene ngomong paluhur-luhur geus teu kawadahan. Kiaina ge sarua bae, silih tangtangan kiaina ge. Lu bener kabeh ge. Deuk milu ka mana ieu urang? Milu ka kiai ieu kieu, milu ka kiai ieu kieu. Kok persepsina jadi berbeda sih? Kitabna akur Al-Qur'an tapi berbeda. Berarti kan aya japuk-japuk anu nyelap di jero hate. Ah, itu berbeda. Deuk ka mana ieu urang? Urang kok dibawa ki kieu anan ieu teh. Nah, nang tangan kiai jeung kiai silih tangtang, ustad jeung ustad silih tangtang edeg ngaranna. Lempang teh geus teu asli, munafik kabeh. Diladen ku para kafirin. Nasrani ngaladen tah dibere ku aing sia, Yahudi ngaladen tah dibere ku aing sia. Orang-orang Persia nu kuari meureun Iran ayo ngaladen sadaekna tah nu penting kembangkeun minimal ulah ngembangkeun kahakan, ulah ngembangkeun hak. Persia jeung Rum teh geus ngaladen, yakni orang-orang kafir teh. Urang teh dibabawa ku urang kafir. Manyarita anu dibabawa ku kiai. Haju kiaina haju sasalaman cium tangan, goblok bin tolol bin oplo bin. Kumaha masuk ya Allah teh ka sakikituna teh si kiai. Di mana Qur'ana, di mana hadisna, naon hartina Qur'an jeung naon hadis hartina. Hadis atuh. Ya Allah, ya Rabbi murikak bulu. Henteu nyalahkeun ka haritanuna, nyalahkeun ka tangkorak kiaina. Garoblok teh. Ye, cenah kiai atuh lamun politik mah lain kitu. Leg-leg ku sia politik awas di akhirat sia ku aing ditongkon sia. Ye, cenah kiai ge can pugu, aing ge bae can pugu kumaha sia goblok. Tungtung nama urang gelut teh jeung nyana. Ya Allah, ya Rabbi. Jadi karuah, ya Kangjeng Nabi. Di mana umat kaulat di berbagai kalangan, geus puguh pejabat, geus puguh pertahanan, geus puguh eta mah nu boga kakawasaan. Yeuh deui rakyat lagi umat kaulat teh kabehan lempang geus araredeg gumede. Diladenan di hadaman ku orang-orang kafir di Romawi, Persia. Geus engke bakalna sallallahu syararuhum ala khiyari, bakal ngelehkeun anu jararahat nu garorengna umat, ngelehkeun nu balalener. Kiai bakal dicaci maki, santri mah geus teu dianggap jelema pajar monyet kunyana.
Umat anu beragama make kopea bakal dihina kunyan. Lantaran kaedegan jeung kagumedean. Dihadang kunyana, dihadaman ku kafir-kafir. Bere duit, dibere fasilitas dan lain sebagainya. Geus bakal ngelehkeun kejahatan kagorengan kanu bararagusna. Mal dianggap atung teh. Lamun urang ngadenge kamari ieu bakal disensus kiai-kiai. Dek dinaonkeun kiai disensus. Ulah anu nanya kiai kumaha cenah lamun kiai disensus itu. Los. Aing mah teu berkepentingan. Engke cenah kiai teu meunang dakwah. Ngeunaheun aing meunang dakwah. Ji eta mah ibadah sorangan bae. Engke ca umat kumaha? Ya atuh sabodo teh mah mikiran umat teuing atuh aing bae. Cepen cenah kiai kitu amat aing mah deui kitu bae. Riweuh aing mah nadengena. Ki Pudoli mah deuk disensus embungeun nya mah. Waduh cenah deuk dibere sertifikat engke. Sertifikat ka kiai beus teu meunang sertifikat nya. Aing mah meunang teu meunang geus sakieu bae. Cenah aing mah teu meunang sertifikat aing geus teu meunang cenah teu meunang dakwah. Moal aing mah moal dakwah. Moal. Deuk naon tuh dakwah. Atuh cenah teu meunang atuh teu dakwah mah teu meunang duit. Nah iya mendingan dikirim orai pacok. Iya mendingan geus memeh sertifikat mendingan orai dikalieukeun. Leg-leg tara we. Jadi itu dakwah mah makin herit makin mantep dakwah. Kayu sabisa-bisa urang di Kangjeng Nabi ge saat teu meunang dakwah toela. Saat teu meunang ngomong lalauna. Urang balik deui ka dieu kajeun. Cenah ditembak syahid ieu. Je, di akhirat nu nembakna deuk diteangan ku aing. Nah. Jahanam bagian lu. Kiai di mana? No, sono Firdaus. Hayu sia. Jadi rela Allah mah teu kudu sieun-sieun. Nah, cenah urang ke bakal datung ieu teu meunang dakwah mah teu meunang sertifikat mah teu meunang dakwah teu meunang masalah. Jumat cenah engke lamun teu meunang sertifikat mah teu meunang aya jadi imam teu meunang jadi khatib. Aduh masalah pere atuh Jumat. Hese amat sih. Karena kiai yang mendapatkan sertifikat tidak hadir maka Jumat libur. Ayo tanggung jawab camat, tanggung jawab bupati. Atuh engke ge nyana ge Islam ieu hudang nyana ge. Kalau geus kos kitu teh harare hudang. Kalau nonton bae ka hajeun aing mah. Teh sensus geus tahu. Nah iya mah keur carita urusan kaditu nama jakabe ge gerak nang Allah ngan endek ka rumaha ieu nagara. Endek dikarumahakeun lamun lain penyempitan agama. Ketika agama disempitkeun sempit bae secara zahir mah. Tetapi apakah cukup di dinya Islam moal bisa lantaran Islam ketika dipersempit teu sieun pae. Islam gitu. Kuari mah sararieun pae lantaran can jelas. Ketika geus jelas kudu berhadapan jeung musuh. Emang Islam sieun pae henteu. Sebab naon? Sorgana bakal ditembongkeun ke hati masing-masing. Ge, atuh emang geus polisi ge polisi anu kuari nyana. Kaditu arahanana. Lamun Allah mere taufik jeung hidayah ka polisi goblok meureunanan aing kudu ngebantayan orang Islam. Balik deui nyana kaditu. Sia hoka. Ya atuh urang mah itu mah urusan Allah tah mah. Kuarinya nak kali itu sebab kan jelas. Ketika geus jelas atau polisi ge anak saha, anak Haji Soleh, anak Haji Makmun. Je, cak polisi teh bapak aing Haji Makmun. Bapak aing Haji Soleh, kok aing kudu ngabelaan si eta. Balik kanan nyana. Balik kanan. Atuh kuari mah kajeun deui eta mah urusan Allah tah mah kaditu ge. Kaditu nama atuh je atuh. Urang lamun ningali kitu polisi nu sarolat loba keneh. Abri nu salat ambalayah keneh. Ulah sieun-sieun heulana. Setiap jelema salat berarti menghadap ke Allah. Jadi Polres ke masjid aya. Bagus di masjidna, polisi ge asal neuk ngiuhan bae ka masjid aya salat.
tuh GGHT dah dibalikeun ku Allah nya ge musyawarah yang polisi-polisi ieu urang nanaonan ieu kudu ngabantayan orang Islam emang orang hirup dek di dunia doang naon hartina jabatan di akhiratna urang engke bakal disiksa mah kumaha tuh pican da priwit pican bah udah angkat senjata lu dulu Kapolres ya eta mah urusanna geus ka ditu mah rahasia Allah geus acak-acakan mah agama emang kumaha gitu kuari mah encan atuh biasa bae ulah sieun-sieun aya nu ngageter-geter paling kiai kuna sieun cenah kudu bisa perang aja kunahan gun sajin teu kudu pereng aja ge cek ai sia perang sieun pereng ngaji pere tolol ngariung embung kula mah ngariung teu cenah salat ge sampir teu kiai tolol ya kiai borangan dia tetap kiai ulah itu biasa bae sih Masya Allah ulah biasa bae kumaha gerak Allah engke ge saha nu nyaho tah seperti itu rahasia Allah ya polisi nu salat embal aya keneh kuari nyana masih keneh encan jelas engke jelas abri gitu keneh geus jelas mah je atuh saha nu daek ka neraka sih atuh nyana ge mikiran polisi ge nya aing nembakan jelema muslim atuh aneh ka neraka geus balik cek nyana encek ditembak ku nyana ayo tembak tembakan beak encek kabeh hei aku nanya pak polisi kok nembak encek sorga aing kok eta teh ditembak teh sinci eta mah kabogoh aing wah polisi bang beres sih polisi anu kolot ditembak budak henteu Masya Allah nah iyalah carita urusanana gerak Allah subhanahu wa ta'ala ke geus kalut batu Allah nu ngagerak-gerakeun kuari mah tenang-tenang bae heulanan urang ulah kapancing ku ieu ku itu hayu bae nu ngaji nu salat nu dagang aktivitas urang biasa bae ulah riweuh ku perkara anu encan kanyahoan di polisi ge jasarua bae tenang-tenangnya ge malalikir abri malalikir urang komo batu geus bae urang tenang serahkeun segala-galana ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ngan ieu doang ye di mana umat kaula lempangna geus gumede asa aing boga jabatan boga kakayaan boga wilayah jeung sajabana kitu keneh rakyat asa aing kemudian geus diladen ku para kafirin nyana geus ngahadam kadinya geus kadituna bakal dielehkeun nu bener bakal dielehkeun ku nu jararahat kuari geus hampir-hampir kuari geus hampir kuari geulanan geus nilai-nilai keagamaan jeung kemuliaan teh geus kaji berarti terbukti ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sodaqah Rasulullah lamun urang kuari dicaci baki kiai dicaci baki misalna ku polisi misalna ku pejabat sodaqah Rasulullah tinggal kitu bae maha bener Kangjeng Rasulullah ternyata ucapanmu ya Allah ya Rasulullah 14 abad yang silam telah dibuktikan oleh polisi-polisi abri-abri dan pejabat-pejabat dan musuh-musuhmu ya Allah yang tidak beragama Islam sodaqah Rasulullah maha benar Rasulullah tinggal gitu doang udah geus ulah aya sedih ulah aya maha bener engkau ya Rasulullah ucapanmu telah terbukti di Indonesia geus beres aju urang ngalawan tenang-tenang bae sih lah engke orai dikirim kalpas ulah sieun engke ge aya nu boga kuncina asal geus nyana hudang we orai kikiplik mana ki pudoli ya Allah wa rawa Ibnu Majah wallahu a'lam